ibu mereka suka bumi moro elap di Cinagen anu jam 7 enjing jam genep ibu berangkat sarang tukang ojek ke Cinagen di jalan eta motor tukang ojek teh bitu banana teh akhirnya nggak dorong ibu jeng tukang ojek ke bengkel mangkaning tebih gitu rai ibu jadi kusingnya rungsing karena kejadian eta sabab jadi kasihangan moro elap nah Bener weh datang ke Cinagen teh jam 7 lebih 15 menit. Elep anu jam 7 tersangkat Bu Atuh murang mareng gara-gara Bitu tabantengahen pas 2 jam 100 nah ibu kenging berita yen elp anu meninggalgalkan ibu teh diguling karena gawir Bu hmm, Cimakblak harita ke ibunya bernyarius Alhamdulillah ya Allahuhan cena Bitu ban Uuhan Abiman jadi naik nah tuh anu tadi nah adur-aduran anya jadi Alhamdulillah Lilah dua jam satu acana Bituban teh dianggap musibah murang mareng gitu 2 jam satu nah dianggap nih nihmat syukur maka aya nama tenang weh ayam masalah nu tuh cocok serang kehoong teh pasrahkan wa ke Allah Anjena langkung Unii langkung uninya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad Ibni Abduldillah waala alihi waas habihi wamang tabi au ila yaumil kiamah ama Badu ayu hal hadirun ittahako kotihi wala tamu tunna illa waangtum muslimun keaya pangeran an wajib di ibadahan kuurang aning Allahku Anu maha uninga setiap cobacoba anu nuju tumibakana diri urang sadaya na. Allah kaintang Uniingakana keayaan urang sadaya daripada urang uninga karena keayaan urangnya lra Sarang kaintang Uniinga karena setiap masalah anu nujumeliit dina diri urang katut jalan kaluwar pangsa na munggu Allah soksanaos keacankabaang jalan kalwar naku urang, tapi Allah maha uninga sagala perkara anu tecan ka pikir kurang kuhal etak mudah-mudahan kurang kalebet jalmi anu setiapap ngagaduhan masalah tapi selalu caket Serang Allah amin ya Allah ya robbal alamin kamu ibu sadana anu dimuliakanku Allah ku mi diperhatosken ye digemet-gemet kurang teh gitu Bu pengapunnya Bu sadaan nage u teh ayah kami ripan ya Bu kalebet anu nyariossna yuk sadana nage wajah-wajah pribadi-pribadi anu seueurku dosa leras gitu Bu <laughs> anuuka2 orang teh wajah-wajah anu bakal maut laras Bu anu salahjengnak u teh nyata wajah-wajah anu seueurku masalah lerasnya Bu lares sadana ngakunya Sami pribados kayak gitu tadi waktu y pribados badek coba-coba ngaguar perkawis Elmu di nama Yunan sagala masalah hirup bonngan tadiG urang TCRku masa masalah pertarsan anu salajeng nabu Ari masalah- masalah anu ayadina hirup urang bahaya atautebu bahayanya tasur priribados mante Bu sabab anu bahaya piken urang mah ya ternyata sanes masalah nabu. bu tapi anu bahaya pikeun diri urang mah nyaeta sikap anu salah mayunan eta masal masalah sakali deui bu sikap orang na anu salah mayunan eta masalah baru dak telulus ujian sanes gara-gara soalna bu tapi baru dak telulus ujian teh gara-gara salah jawabanan jawabanan nya soalna mah bahaya tapi salah jawaban anak anu bahayamah ngakibat kete lulusdah ujian anakmah untuk kudu ayah ameh naon Ameh barudak naik kelas ameh tiasa ngukur de kemampuan diri nah ameh tiasa ningkat Ken di belajar Na berarti ujian teh saya Ari gitu mah kan kadang upa medipi warang dunan ge Ibu Wah ngauruun ka itu kadiuk sangat hutang Oge giganya supaya budak tiasa ujian gitu jadi masalah Nu aya dina hirup orangrang pe ujian ti awal ya Te Allah, yata, Bu eta teh kanggo ningkatkan kelas urang jika barukan ujian tadi gitu salah les mayunan ujana makin siap urangku elmuna maka makin pinter urang mayunan masalah na Hai pasti saya nilai na gitu buktornak ya Bu aya masalah jenis nasami itu karumit nasami tapi setiapjalmi benten-benten sikapna nyeri waos anu sami ya persis ami nyerina nama aya anu humarung beri adur-adurannya anunya papang nyarioskan itu ka aya ogogen anu istighbar bari deobatan masalah nasami keayanan nasami tapi beda sikapnajannten upami urang Hoyo ngaraos ke nikmat na kehidupan. Hoyong hampang jeng ringat ya kehidupan ulang ngagaduhan cita-cita supaya teuh masalah Bu sabah mustahil Daun nyamat tempat nama salahf fitah surat al ayat 5 setiap anu nyawaan pasti maut kami bakal nguji ke anjeng kukawonan jeng kukasayaan etak mangrupakencobaan jengkaulah tempat pangbalikan anjr jantan jelas Bu ayat ymartlaken ye yen di dunia teh tempat nah cobaan atautawa masalah hirup gitu jantan masalah Dina hirup kurang teh lir ibarat siang jengwonggi Bu terus bergulir taya Rirena gitu orang siap mayunan siang leras gitu Bu sabab orangrang uni nggak yen siang teh ngaga doan keistimewaan sarang mengepaat anu luar biasa asa nerasken pada melan tiasa nerasken dagang nak taniknak kulinak moe pare enak tadi dipidmelgina siang nalika mayunan wengi Salit ogen temata keringrang orang teh temata ke sabab orang unia keutamaan sarang mang patna wong wengi orang tiasa istirahat tiasa ngerencanakan kanggo pada melan enjing tiasaanya gerken di pikiran orang bahkan tiasa ibadah lewih nyakatken diri ka Allah dina waktu wong wonngi gitu Oke coba anak nu lungsur karena diri orangrang ayaah sehatna ayat tidak mangna aya untungna aya ruggina aya bunga Nah ayaah susana ayaah aya seri ayaah sedih eteta saddayana bagian tina takdir Al takdir Allah episode kahipan cek barudak namun orang tos Masjidina Elmuna to siap mayunan sapertos mainunan siang jeng wengi maka Insya Allah saddayana bakal karoos nih nih mat Bu kunaun masang tiasa kitu sabab saur kanjeng rasul ajaban li amril mukmin inna amrohu kulau khair walaisa zalik li ahadin illa lil mukmin ida asobatu sarro usyakaro fakano khairullah wa ida asobatu dorro usobaro fakano khairullah ajaban li amril mukmin kalintang hebat na urusan jalmimu mukmin inna amrohu kulahu sadaya urusanana khairun mengrupakan kehadian likalil mukmin jeng hal muaal bisa tumibak kecuali piken jalmaanu leresleresimanakah Allah I as sobat nalika dipapaarinan kabungah Shaakao maka Anjena syukur fakanakhoirolah sabab syukur manrupakakankahdek kehaean wadah as sobatdoro jeng lamun manehna menangka susah sobarok maka manina sabar fakanakhoirullah sabab sabar etamang merupakan kehadaan pikendirina jadi Jami anu Imanmah Buku Mahawai keayaan anak badek itu badek Ky ah saya we Bu sekali De Jami anu iman mahku Mahawai keayaan anak saya we Bu gitu tinggal witan urang gugah bobok Bu dugi kabook Dei pan orang tete pertnya aku masalah teleres Apanan pas badai gugah ge orang teh Terus nggak ada mau masalahnya bu Hudang tong cenah hudang tong iyo Ah karek tahrim iyo cenah Bu gugah atau subuh saru cara ge teh Ah ada karek adzan iyo cek ibu Kewe sekedap dei Aturup dei ibu teh Gugah gugah caang bu Atu jadi subrangnya Subuh berang cek budak tena cena mama salat duhati ayah kunutan <tuh> Subang gitu jadi we kaneta masalah namanya leres Bu budak jadi nurutan paneta teh masalah anuku udah di leesken gitu Ibu Nah horca kuna untuk sahengsang cair teh padahal kosa jam y teh dica bakkti isskene ditengah teh karena pun langsung datang ketengahalipan Gening tuh ayah sean sing goreng teh gas na Cf merenta tadi paru natek itu hanas di Arab Arab cai teh kermentos haus saya yang geral ngaleut gitu pan eta masalah gitunya bu ibu nuju ibak cai na seep di nakera nuju nyabun gitu bade kamar rasa dijat rekan saniona paru melapuna nih ya ya pengalaman pribadi sih bu <laughs> mangkaling bade kamar rasa gitu masalah deh itunya caroge bade angkat riwe kunci motor teaya masalah Dei Wi mad rasakak samppak panto molongok pinuh buiku hayam paneta masalah Deinya Bu Ken Bu da orang tejal mihir hirup mual Eren masalah gitu bayang ke lamun urang Ten gaduan elmu di nama Yunan Ipasalan Hirup maka siap-siap pancak kaki sarang karyat Bu kajjuwe kakusing ke ka aek mual ayah bahagianana kema hirup di dunia sakedap tapi saya tak hirup di alam dunia nusaapteku ka jiwe H eh oh, rugi pisan Bu rugi pisantah elmu supados orang enteng mayunandina pasalan hirup yelmu tippun guru Bu guru pribaados yatessaana nama dengan Ayyena diceramahkan ke ibu-ibu didegeguikan ke ibu Sadayana mudah-mudahan ia jantan amal soleh anu ngocor kammantenanya Bu Amin ya Allah kali De elmu supados urang enteng Di mayunan sagala rupa masalah hirup hiji urang teh kedah siap Bu siap mayunan anu cocok sarang siap mayunan anu he cocok sarang kehoyong urangncana Bu siap mayunan anu cocok sarang siap mayunan anu hente cocok sarang kehoyong urang nonmara sabab kehoong-urang teh cita-cita urang teh pamaksa dan urang dan muaal salamina cocok hasil narengkahoyong orang Bu bukti dalammu jujurma orang teh itu se er an teh cocok nah daripada cocok nanya sok jantan tiasa ka bayangkan kacita sangsarana hirup orang lamun siap nangen piken anu cocok hungkul nda orang menga melakukan hiji perkara teh sok mikir anu amisnah gitunya Bu padahal mustahil salamina cocok sangngkahoyong orang sabab bakal tabrakan sangang Kahoyong Batur contoh Ari ibu Hoong aya rennggit atautawa am Ayh rennggit amnya Sadayana di dia di Madrasah Alim airyar re, rennggit salalam dunia Bu pasti Jami am air Alim aya re, renggit cobabi upami ke Hoong etak Sadayana dikobulku Allah rennggit musnah di alam dunia naon anu bakal kejadian Bu kampas obat nyamuk di PHK marketing nah nganggur ya pabrik nat tutup mangkaning rebuan jami anu naruhken penghasilan anaktina nawontina produksi obat rennggit obatnya muuknya bakal sir anu karrugian Bu jadi anu cocok numutken kehoyong urang acanangng tuh anu saya munggu al, Monggo Allah sarang anu awon nuutken pandangan urang acanangng tuh awon munggu Allah gitu jantan upami Allah masihan anu sesuai sarang kehoong urang tehh sanes berarti tanya ah bu justru etah kanya ah, Allah bisa jadi gitu jika budak alit hoyong bom granat bu hoyong bom budak teh gitu duga kekeh cerik kita budak balilihan ceriknya, teh saur ibu teh karunya teing ceneta budak berewe atau cena bere karunya nyaa ah, atau nyelakakan etah bu nyelakakan atau bomnya, bomnya tapi sabalik naku ibu ditahan kahoyong nak malah bari dicarek dapu gue bahaya soksana sebudakihan ali pikaru nyalen gitu eta tega atau nyalamtatkan Bu nyalamatken saprotosna orang juga teganya tapi seberna orang nyalamat nyalamat gitu de Allah upami orang ayaah kehoyong terus eta kehoyong orangrang tadi kobul atau di kobul tapi tecocok seorang kehoong-urang sanes berarti bencana Bu bukannya orang teh justru eta merupakanakan kanya kayaknya -ah Allah upami orang leres sikapna gitu an Bu kejadian anu awal naku kurang kaduhung sangsara saatosna urah malah jadi syukurnya kan pribados kantos nyari osken contoh kapungkur Ibu mereka sukabumi Morro elap dicinagen anu jam 7 enj jam genep Ibu berangkat seorang tukang ojek kecinagen di jalan eta motor tukang ojek teh itu Ban teh akhirnya nga dorong ibu jeng tukang ojek bengkel makaning tebih gitu Ray, ibu jadi kusingnya rungsing karena kejadian etak sabab jadi kasihangan muruh elp nah bener weh datang kacinagen teh jam 7 lebihh 15 menit elp anu jam 7 sangngkat Bu Atuh murang mareng gara-gara Biu tabantengahen pas 2 jam 1 nah ibu kenging berita yen elp anu meninggalkan ibu teh diguling karena gawir Bu hmm. makblok hari tak kena, ibunya Barnyarius Alhamdulillah ya Allahuhan cena Bituban Uuhan Abiman jadi naik nah tuh anu tadi nahdur-aduran Anya jadi Alhamdulil Nilah dua jam satu acaana Bitubang teh dianggap musibah murang mareng gitu dua jam 100 nah dianggap nih nikmat syukur kita contoh salah jengnak anak ibu dilamari onngantos disebarpanggung son sistem to pas ini gitu pas dua poiek di ibade karang Bu pihak tip magte nggak batal kunt ditut teh Waduh wirang tebuk wirang Gusti wirang arek disimpen di mana paman Ab cek ibu teh gitu nyadi dinyawek di mana deliknya pa ma, gitu dasar jelemat tebo gapi pikiran ngawirangken kula warga kita Pas saminggu saatos nabu ibu nampi wartos telah ditangkap seorang garong. Sing horeng tanu tewak teh pimpinan ibu anu te tea. teh. Kumasor ibu, alhamdulillah gusti. Cobalah menjadi ke anak abi wirang, beren abi lebih bajren wirang lagi gitu. Tuh, saminggu ka tukang bencana, saminggu ka payun, nikmat anu ageng. Laras bu? Jantan sepertos gitu teh. Perkara anu tuh cocok etate justru jawaban doa-doa ibu meren ete, teh Apaan ibu teh yang jodoh terbaik meren kamu anak teh gitu. Terus akhirnya digagalkan ku Allah. Eta justru jawaban doa ibu. Ngen proses. Nah gitu. Paham pangin tanya Maka kalau bisa dayana. Tugas orang mah bu mung tilu. Hiji lempeng ke niat. Dua sampurna ke jeng. Lempeng ke Jadi nyampurna ke ikhtiar kasab Sase sana pak iza azam tak wakal alau ala Allah tawakal ke Allah terus pokoknya mah pariksa diri orang niat resente maksimal Untuk ikhtiar saat inna Allah ala kulli Syai'in kodir ken Allah anu anu kange orang tawakal ke Allah ibu bade tanur lempeng ke orang sejak ibadah karena Allah sampurna ken ikhtiar ngurus diramet diberak disemprot gitu saat gitu orang kedah siap siap bu ya Siap panen hasil, siap gagal panen. Siap sae, siap tuh sae, parena gitu. Arek sae, arek hente. Sanes urusan abdi, suruh ibu teh. Urusan abdi mah lempeng niat, sampurna ikhtiar nak, sampurna ngurus nak. Hasil nama mah urusan all. Allah begitu pare-pareo teh harap teh tenang we. Da siap teh ya. arawan auna san nutera Allah nujunyiap kerencana usai kangng orang gitu sapertos kejadiankejadian anu tadi jadi ibu tuh setiap anu-awan muunggu pandangan urang ternyata munggu Allah masa saya nah, hatiasa gitu sabab Allah ngadahuh Dinas surat al-baqarah ayat 200 genep ia dalil na waasa antak rohhusai Allah Khirul lakum Allah wa asa ang tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi anjeun henteu resep kana hiji perkara padahal eta sae mung ku Allah Jeung bisa jadi anjeun mikara resep kana hiji perkara padahal awon mung Allah. Wallahu ya'lamu ya wa antum la ta'lamun. Allah maha uninga sedengkan ilmu kanyaho jeng pengetahuan orang, orang. mabu teayana naonan saalit orang ma ilmu nak teh seu tenyahona daripada anu nyahona gitu se anu te terangna daripada anu terangna makanan orang teh ulah nyanyahowa nyanyan ulah sok tahu cekbardak Jami anu se kuciwa ma Bu Jami anu se nyanyawanan sok tahu Wah pare pokona maharadek tengahli panen aye namagera sok tahu eta tebo pas badan narik kabelka Haldo Hal dolahmi gitu luar biasa biasa nah hujan Ana Haldo mabu dekuhama atuh sangkaan badai hasil ternyata meng pelehe <laughs> wirang tak carisan anu tadi ta can kuci Wana kunaon etaabab urang tosnyanya hawanan sok tahu karenaji perkara pan tadi dia orang tewa angtumlah taelamunteteang orangrang makanan perkara nu badai karandapan cuma bisa memprediksilah gitu matana Wiken begitu u memprediks hiji perkara teh itu Wiken ke Allah mudah-mudahan Allah maparinan anu saya muunggu mantena kedaki Bujantan anu iman mah mandang hiji perkara teh sayawe gitu Husnujon ke Allah saya sangka ke Allahpokona urangmah ulang utamakan karena hasil tugas utama urang mah terus ngajaga niat terus nyampurnaken ikhtiar ikhtiarna Bar kal lempeng gitu Ka nikmatan piken urang mabuk sanes hasil tapi nikmat piken hirupnya tak proses nah anu terus ayaah dina jalan Allah jalan Allah musimah Hajibu daya jaminan Anu tos daftar badai berangkat leres gitu siap-siap siap orang siap, siap. berangkat siap mente gitu ke pan aya kejadian pas badai angkat tiko sewa di WC bandaaranya pingsan 5 jam kapal tos angkat Ad uh aku maha padahal abitosukuranjung saja bana tenanggue tenang niat urangtos jadi amal latihan Mansik urangtos jadi amal bayar tos jadi amal syukuran genttos jadi am amal Ayeuna masalahcan berangkat kan tuh berangkat Auna masih ayat tahun payunnya data kam Mamarinami Udina daftaran mahmarinin bisa jadi ditunda ku Allah teh supaya fisik orang teh lebih kuat deh bisa ilmu na lebih mantap deh iman lebih mantap deh jadi lebih mabrur mungkin haji nah gitu harus gitu bu satu tahun mada terugi makanan tong seur so tau gitu harga naik ah tenang we sabab lamun orang rungsing kusing dan tempat tak jadi murah deh nyabunya gitu anger we naik dolar cina 13 ribu 15 ribu ah tenang we darung sing oge tematak turun eta dolar teh gitu tematak ngabereskin masalah ajeng tegadu we dolar na di orang tehnya ayo riwo gitu nya da jamin nanti Allah mah nanti ditentukan ku hargaan memang na Allah karunia kapangaruku dolar sarang hargaan tuh bu tapi kan kumaha kayakan negara- urang ekonomi na ressesi gara-gara korona Wah dagang ngeju menurun pendapatan menurun Bu upami urang sarolehmah gajah ogepan la intuhnya Bu keka panruhku ekonomi Abi ningalili ccak Bu eta cacak ngaraya woe pegawean gitu sedangken tuang anakbur eh baretet weenya balamun ccak seugeluh ke Allah Allah mato Adil Arikuringarayap hari tuangankuring habur ah jika anak ccak bargang tabu sabab saulit Kap -ka Allah gitu Kap Pangerana saulit tak orang teh lobaangsara teh lain perkara dizkin anu atau Nu salib tapi lobat sulit Nah kurang ilmu Nah kurang syukurna anu ayaah jadi te soleh airak kurang wajeng kurang gitu rudet rudet ya kayak urusan dunia oh, tenang nak cek bisa ada epi mah gitu. rudet deh jantan orang mah rata-rata lamun gaduh koyong teh seolah-olah koyong urang weh anu pangsa enak gitu terus naon dirinya contohnya bu orang ngawas contoh weh ya emangnya, ameh nerap kena Athena gitu mnya ya perkara hamil bu siap siap anak pameget siap anak is anak istri dasarnya seorang anu nyiptakin anak ma. urang mah orang mah gak gambar anak oke. Okay. gagalnya gak gambar cepil nah pribados cena ceksi Ica teh pa cena gambar Ica, kalah jadi marmot, nggak <tuh gaya> ada mal rambut ya, orang mau sanggup bayangkan bayangkanlah orang ada mal anaknya lira ya ma orang alamun kayak gitu bu, alitnya orang teh nggak ada mal anak di najeropat tuangan misalkan supaya jadi jantung cena tuang cena oer tah ame jadi jantung supaya jadi rambut tuang cena inyuk inyuk ame jadi rambut supaya jadi cepil kulemer we kulemer cena jadiempat anak kunoyuhno kuno bad keluar jadi naon budak bu. anu nyitake, bentuk anupang saya saya en mana anu saya anak lalaki atau anak istri Bu anu paling sayamak anak so salenah hmm, Abimahgado opat murangkali teh sadday anak istri tegaduh anak lalaki eh Bu Ugu ibu teh untung gadouh anak istri Sadayana sabab naon anu jadi bangsa teh rata-rata lalakisyukuraknya <laughs> syukuran pulah so tahu gitu asa cocok eje, gitu tammpi cek anu gadouh anak opat lalaki saddayanana hmm, Abdimahga anak te Sadayana eh un tumbuh gadouh anak lalaki Sadayana itu sabab anu jadi seng seong teh rata-rata awel -rata awel syukur ya teras bu hmm abdi sedih tegaduh anak batur mah reaku anak eh bu justru bisa jadi keayaan ibu anu tegaduh murang kali mangrupaken panang tayung Ti Allah lamun orang tegaduh anak terus orang ikhlas ngurus anak batur anu sanes darah daging orang itu bisa jadi pahalana langkung ageng bu aku ageng pahala sabab tuh ayat keterkaitan darah kayakat keterkaitan darah daging terusku ma mungkin warisana murncanakuturunan etak mana warisan urang et kan harta milik Allah sadge titip panti Allah gitu Bu titipti <tipanti> <Lalo>, <lalo. tipanti> <tipanti> Allah tapi ku ma ce lamun ke putus turunanmah na Bu Dayima di alam dunia sekedaf di alam dunia mah dikhirat kumpulah bener nama gitungka surga sad gitu maka ulah ringrang Wah cena Abdi magdu anak peng hiji Hoong seuur juga batur padahalma cantang tuh Bu pan ayaah cari tan anu seuku anak anakaknya opat anuka hiji tukang mabok anuka dua jadi garong uka tilu maut operdosis buku obat an kau opat nah hijihiina anak AwW kabur je benar narkoba eta cerita ringsek takku anak jadi pelajaran anakbun pan tenbunya orang teh teke ngaros kuciwa jeng seueur protes karena ketetapan Al Allah bisa jadi anu cococok seorang kehoong orang teh padahal aya kesayan Monggu Allahmak itu dibalik eta teh jiji orang siap yang Karena anu perkara anu cocok sarang anu untuk cocok sarangkahhoong ur u anu salah jengan uka dua bu hijijide lamuntos jadi urang kedari Ridho sekali debu upami entos jadi kedari Ridho satu Acana tadi urang siap saatos nah aari Ridho ayaah Ridho aya ih ikhlas Ari Ihlas mah nuju ngalaksana kun amalna Nyata anu kurang dipidamel kange Allah Eta ihlas ikhlas Ari ridho mah Dina nampi hasilna Nampi takdir nanti Allah Nampi karena pada melan Allah ka orang Eta ikhlas disebat Ngurus pare Ngarametna Ngaberakna Nyemprotna Kedah Kedah ikhlas Ame jadi amal so Soleh Atos disemprot dadak pare para rae bu ditengah teh salah obat geningngantengah salah obat semprot nah anu kedana obat pembasmi hama Ar yuk kalah pembasmi rumput atau parete pararaya Bu ibu kedah naon kedah I kedah Ridho Ridho Buama sabab etam atas nampi takdir nanti Allah tas para ra itu Ridho Faman rodia falahuri rido sajal anu ridho karena ketetapan Allah karena keputusan Allah takdir Allah maka Allah bakal ridho eta jalmi dalil lah bu. Lamun orang yang dipikir rido ku Allah sing rido eh karena takdir Allah nah. Ibu nuju apa di jalan ayah kadong dong, dong murah karena mastaka ibu ibu kedah rido pan eta takdir Allah Ka orang sanes ikhlas rido bu. Rido, ken pokok nama Tetaririma yan sirah telobak ayaah doma ayaah sirah sapi jeng sajaabana Nah jadi sirahkuring anu benangku ka dongdongnya taketa stress ciri-ciri Bu sirah bencenur isi sirana stress jadi sangsara dobalnyanya bad Tenariima kuma pantos ayat tandataririma bencenurdina sirahnya jantan Jami anu seuur sangaramahnyaeta anus sering tenampi karena takdir A Allah Jantan orang sangsara teh salaretna sanes gara-gara takdirna tapi gara-gara tenampi nampi takdir al Allah. Ibu ngaos di madrasah seperti itu. Kedah naon? Ibu nuju ngaos kedah ih, ikhlas, eta ikhlas dan nuju amalna. Pas keluar we ti madrasah bade nganggo senal ibu, ternyata senal ibu ical. Mangkaning anyar keneh. Ibu kedah rido etama. mah. Tampi rido nampi rido teh gitu. Bari naon, bari milari, pilari hela bu. Jadi bari gerak gitu. Jantan disebatna rido teh aktif sanes pasif gitu. Maksudnya mah kedah ayah usaha gerak hela. Ibu nyari waos, kedah rido, da takdir Allah. Bari lanongan, dongkap kanaon naon, ka dokter gigi, dokter gigi gitu atau ka mantri. Saat tos di dokter gigi ternyata ya tulisan bu, Mohon maaf, dokter tidak praktek hari ini karena sedang sakit gigi sama dengan saudara. Kumaha <guluh> ibu, eta <guluh> dokter waos, kota nyeri waos oge sami. Kuma <guluh> ibu tos dongkap kadi nyari, rido, bari lari dokter anusane, atanapi mantri anusane. Ulah nyari uskio, kio nyaho ma. kio mah, mal ini kadiyo cuk ibu teh. Ta eta terido, nuk itu teh bu, Arek teh ini kadinya kumaha pan pugu tos aya di dinya nya. <laughs> sok itu orang mah jambunya. <laughs> Sarere aya teh sok kitu. Nya termasuk pribados kok manu nyariosna. Ah, bau cikur keneh kieu mah komo ah. Keun yang lalu biarlah berlalu anggap saja bunga-bunga kehidupan. <laughs> Ngan seret ayo nama orang diajar we El Morido gitu bu Ame beki hampang ya hirup teh gitu Sami dah pribadi segini nuju diajar Sata kebek ya teh bu Dah berat atuh jadi seru pun guru rumah ameh gado Elmu Riho Makia cena Bu kedah orang teh gado elmu bubur Ibu me warang-orangrang kali ngaliwat misalkan ternyata gagaldina ngaliwat ne teh kalah jadi naon jadi Bu bubur jadi eh, perbahasan nasi menjadi bubur eteta gambaran Jami an kuciwak kaduhumho tak nama dimana ke nyanguk gagal malah jadi bubur gitu Bu piken orang teh Ridho hela tammpi he la, tampi hela jadi bubur. Bari naon, bari milari kacang, kadele, milari kurupuk, daging hayam, kecap, saledri, bawang goreng, gepuk, abon, naon eh pokok nama lah. Supaya jadi bubur ayam spesi, enak tuh. enak jadi mantapnya. Serius bu, ya kadehnya. Sabab biasa na orang mah Nggak terido, ngadat pan. Dasar mana ngaliwet itu balik, kabudak. nga weongng bat cair gitu cayipan. Tupan jadi bubur uh Bar an teh bubur tuh jadi sanggunya gitu wey, cara anak tadi gerak cari naon bawang goreng gepuk abonnya sajaban aneh jadi bubur ayam spesi tammpi hela Ridho hela jadi tenangkah itunya jadi aya solusi jadi Ja sangsanya tadi Jami anu, anu nampi keakaan Bu Ibu ngaca misalkan ku awak tebet kilo misalnya gitu jadi jengkel ningali pa tuh eh atau naon misalkan nih stress bunu gitu teh sing Riho makan napunpun orang te, te tong jadi kolotng jadi kokon sabab Nah sabab untuktos jadi Bu Okes <laughs> jadi gitu atau orang tahu ngowahe gitu namun enu nyarius Kapribadosngu ja. ajawa awet ngo teh te. mustahil Bu mustahil terusnya orang te pasti ngolotan gitu pokou sangsara Manu Hoongwihtina kenyataaneta sangsaranya Ibu Hoong Ka Tenggali langsing misalkan tahan pasti bisa aya batur huh, gitu atau saya pun oksigen Hoong Kagali bodas ya cek si Ica apa aku yang bodas ngom di backlin sang itu sang jadi anu rawas mah Ridho tampi just the way you are lah bahasa bodak mah Harto senana teh nawan jadilah dirimu sendiri gitu sanes dilarang merokok ade jadilah dirimu sendiri jantan kehidupan itu butuh diatur ku Allah macam-macam takdirna ayah saat nabunga, ayah saat nasu, saat saatna saat saatna lanjut umur meren gitu saat na rugi saat na un untuk eh teh warna warni ujian ti tiaw Allah punten ia misalkan madrasah Ya jadi endah kia katengalina sabab ia teh ayah warnaan bu warna warni coba lamun ia masjid saya warnana warna Nah hidung wae gitu bu dan ngewa leres tuh pan ayah bodas nya ayah oren ayah hejo gitu warna warni jadi indah anu nyanyi gini nya sami eta ge coba anu nyanyi nada lempeng nya guru paud nyanyi na, bintang kecil di langit yang tinggi lempeng weh gitu da mau baru ge salah tres baru joget kumaha pan rata meureun mata jadi endah ningali Keayaan, sabab seueur buat wa sami cepil oge tiasa ngaroskeun indahna ngadangu jiga kieu kan ieu teh perkara-perkara sabab aya warna jadi endah nah hirup orang teh. Sabab orang teh seerwar, seerwarna. Sabab lamun dia hirup monoton bu, cicing gitu, cemak blok weh gitu, rata weh gitu datar. Mau rame dah mau, yakin mau mau rame. Coba gerak ibu, gembira weh gitunya, bunga weh tiap saat. Hmm, hmm, hmm. hmm, hmm, hmm. Jika nak dikira-kira ayah rada-rada Merenya gitu. Atau ibu nangis weh gitu. Terus. Cilaka bu. q Maakna Allah nyiptakan bunga susah sehat tidakdamang dipuji di hina saat nagaduh orang saat nategauh eta hanya takdir Allah warna Allah babaktinana kairupan episodetinana kahirupan Eeta Episode sanes bencana buh eta tewar warna lamun orangrang sai sikapna maka bakalkaraos en dahna Karaos nikmat na sabab Ka ngojal miangnu iman mah nalikalika dipasihan nikmat tadige sur Kanyo RasulTasa jadi su syukur. sabab eta jadi ibadah lamun dipasihan ujian eta jadi sa sabar sabab eta ge sami ibadah cobaan ibu geranya ibu masak kangwe caroge masak dinten iyo ku perkedel oer sedangkan perkedel teh eta teh kasukaan kasadap caroge ah tinggal iya naon cina hmm anak ya Allah cina ibu dasar ibu menisoleh ha cina karena pisan yang kaoyong teh

Anjing nah ibu nggak ada perkedel bu. <laughs> Alhamdulillah perkedel cina ye. Sok dia kan, sok dia kan. Beki penek muji bu, nyarios na beki penek. Anjing nak, opat ibu nggak ada ibu perkedel nusami. Ah iya perkedel deh. Hah perkedel, paling gak bari Baring ngerutkan tarang. Ayo <laughs> nama beki penek sa kalimat. Hah perkedel. Pas dinten kalima ibu ada deui perkedel, ieu mah eksperimen wae, Bu. Ah, ieu perkedel deui, cek ibu teh. Perkedel, perkedel wae teh Jadi lamun lempeng kitu-kitu wae, moal aya indahna Kadituna malah jadi sangsara. Jantan Allah nyiptakeun urang teh emang sapertos kieu, Bu, berwarna, Amin teu monoton. Henteu juga perkedel tadi gitu. Kadang orang ayah dihina, nah diremeh ke nah jalmi. Kanggo naon eta teh Bu, kangge ngamatangkeun diri urang, kanggo ningkatkeun deui kedewasaan diri urang. Ameh leuwih bijaksana deui gitu. Kadang ayat tidak damangna, dina tidak damang orang tiasa terang mahal nasehat kitu nya. Tiasa nikmatna calik akibat tos hade tina bisul, leres Bu. Dan nuju sehat kiamat, mah teu karaos nikmatna calik teh kitu. Di bisulan mah ku Allah, hade we nikmat. Hmm, alhamdulillah tiasa calik deui cek ibu teh gitu. tahhil ibu anuukadunya eta elmi Ridho Iji tadi urang siap karena perkara anut cocok sarang anu untuk cocok sarangkahhoyong ur kurang anuukaduana Ridho urang teh Ridho Ridho teh nampi karena takdir Allah humawai Allah sadayaana ge sayae bikin orang maka gitu ka buka jantan pintu sabar Kanya diri orangrang gitu sakit paninten anu tiasa kaduugiken Mudah-mudahan ayah manfaatna kangi orang sadayana. Mudah-mudahan Allah maparinan yuswa kesehatan sarang nancep ke di ka dina diri orang. Sehingga orang tiasa patepang di dina waktu anu bakal datang. Amin ya Allah ya robbal alamin. <tik> Sekali deh mugia manfaat hapun tan anu kasuhun seur sahur bahaya carekna putus langkung tepang halan. Bobok siapa non sapakan. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashadu alla ilaha ila anta astagfirullah wa muafikila wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh